jadi tempat ngobrol gogonjakan waos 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 warung obrolan Sunda. Aduh, ini barala kieu. Kita bara ringungnya salaki cenah dek aya babaturan salaki. Babaturan anak cenah para jawara, daya bati tah masak. Ieu batur mere duitna urang teh ti mana? Geranya ger pamajikan teh pungguhna usaha gitu, usaha saukur kieu. Cenah nyi kudu nyangu, laku aya baturan ieu akang ka dieu. Kapan kumaha atuh nyi ah dasar ieu mah kumaha tuh, urang kudu nangan duit. Kudu masak, kudu ngaliwat cenah. Aduh kamana? Ece ka mana dilanceuk teh nya? Cing eta geus aya anu menang ieu masak ka dia bawa, Cek. Jeung meuni barala wae. Ece naon wae eta? Alah aya tahu we jeung tempe da urang mah makanan urang khas urang kawaskeun bae asa aya-aya wae atuh. Nah atuh kudu sagala di aya-aya teh aya duitna eueuh mah. Ece kayak kita teh menang anyuk ngahutang sawarehna mah ti tatang ada eueuh duitna teh sarua wae ece ge. Eta kumaha geura si Akang mah da kumaha ka abi teh kudu nyi ngaliwat. Kudu ieu kada ulah ngerakeun Akang. Bari jeung mana teh mere duit geura. Urang mah aya ge listrik can kabayar, anu teh tah masak. Kumaha atuh aya cek kumaha? Ece menginjung ka sahadi atuh ceu mah nya urang sakit. Geus bae sugan we Bu Haji aya eta ingetanana dari bejaan ku ece teh sugan we Bu Haji mere dahareun saeutik-eutikna oge. Teme lumayan we aya causa sikat eta dahareun sakitu oge lumayan. Udah atuh cek ieu mah kayak wungkul. Oh deui. Paling salaki tuh mere duit manaha atuh di daek-daek teh kita anu kan mah antepkeun teu boga mere duit mah jeung waduh ku ka salaki kitu. Ari si Ece kos teh nyaho adat we salaki abi pasok amek-amekan geuningan mun naon teh kudu pok torolong kudu sagala. Naon nek aya saya masaha atuh. Cenah nyebut teh babaturan cenah ieu babaturan Akang. Kieu ka abi teh. Nyi, isuk mah cenah kudu nyangu sing gede. Kudu ngona cenah sing alus rek aya babaturan Akang cenah babaturan eta para jawara nyebut teh. Atuh sieun Ece mah jawara mah meureunan. Cenah da jawara naon? Pokona mah cenah bari jeung mah acok mana duit. Hong nyoman heula we cenah. Tuh cenah kalancuk maneh cenah pan eta cenah. Itu mah mah boga salaki teh kasna Ece mah boga salaki teh aya kudu nyangan sorangan mah kitu duitna. Kitunya jabanita nya. Aing teh jawara wungkul ka dieu teh. Ece abi mah ieu eta kumaha eta teh? Kada ieu nanti make bajuna kumaha teh? Ling Ece, ieu teh sok sieun ngamek we kumaha ngan sakieu-kieuna. Ya basanguna ngan saeutik. Ih, sangu mah gede Ece teh geus itu teh sabaraha liter. Keun me deungeun ada. Hayang nyawa we hayang saos semahna sak. Hei. Alah. Hari wangal bak wae. Aduh, Akang mau baju kitu. Jawara, kalau kudu lobah wana lawan oge. Cok. Suka teh pakarang, gehel teh. Sapunya rene gugusur. Anu lompang lah kayak udah alus geura mun goy-goy. Beda deui. Ye, pan ieu dek teh mah geus jadi naon jawara gitu teh. Ayeuna jawara-jawara dikumpulkeun di dieu. Jawara teh naon atuh? Jawara biasa we tukang penca. Oh. Kitu tah. Pokona mah Tukang gelut. tukang gelut, jawara. Ari eta teh bajuna teh harideung gitunya. Is. Kudu kieu atuh. Komo ieu mah tulisan Basudewa, Baraya Sunda Wiwaha. Tuh tingalikeun. Waduh, Gusti geuningan mani gaya adi Ece. Eta geus nyeunaan. Ih, sagala rupa Ece teh ieu. Lima tasak. Lain. Tasak. Jawara eta teh pan geus silat. Kumaha eta teh Ece masok gentar hate teh Jawara. Diajar ngaribing benca mata. Kapan baheula teh ieu guruna diterap-terapkeun ka barudak. Ayo engke teh aya tah murid Akang engke teh. Nu ka dieu teh. Yo Kang, abi hayang diajar penca. Sugan mah ku Akang teh ku abi bisa cek gitu pan. Di depan zat ieu. Kumaha? Aya tepak 2. Heeh, rek diajar we. Disebutna teh naon? Paleren. Aya tepak 3. Aya tepak hiji disebut panungdung. Akang mah aya tepak anu leuwih teh eta. Naon? Tepak toel. Geus pagawean eta mah padahal Akang tepak teh lajeng geulis, teh kaprian geulis. Oh dah itu pan si laing mah geus kieu kebuktianan. Silaka. Yo, teh kan. Yo, Cok. Kumaha tuh da abi mah dipangmeulikeun baju tara tuh daster deui bareng menang mental. Ya, fungsi baju mah nu penting mah nutupan aurat teh. Bae lugur alus-alusan teh. Bae eta ka mana atuh?
awewe pan pagaweana ge kur nutu ngejo ngalacai kantoran untuk hejo bawa laluran gitu. Jangan ya dangukeun. Karunya atuh adi ece teh pangmelikeun baju nu alus masa eutik. Ya, lain tadi pangmelikeun sakur toko nu mahal butik katepungan kabeh ku ieu. Pada sok dibikeun kan kelu saja kalah kali sok dijual deui. Matak bosan nganyum. Ari teh bakal jeung murid beas mah naon anu aya jual. Bener teh tah. Bejakeun teh. Matak teh kuat di bawah teh yang naik rajang. Ye, ulah sok kitu. Manya kudu ka ece mah. Ayo cu, ayo cu. Oh, iri dong mah. Gusti. Sarwana komo ieu mah diakeun balik deui geura. Aing geus ka Bandung geuning ngajeng anak sok di teteangan wae geuning mah. Jor teh teuing di teangan teh melang bisi teh nyatu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya tamu. Aduh, jawara. Aduh, gila. Lain sasalamangan sama kieu geus jadi jawara mah itu kali. Jawara. Akang Gila, nah hayu sinden robah jadi kieu dandanan, jadi jawara. Jawara. jawara terus latihan atuh pan. Latihan naon jeung ngawi? Baca ya, ya cai. Ya jawara teh. Silat. Ya tuh. Dong-donan gila. Terus di mana bieu jenderal? Ya, Terus di mana? ngahaja. Panggih jeung ieu. Cenah rek ka dieu haus. Rek jajan, tas latihan. Kapan kebeneran jawara ayeuna ngarumpul. Lain ayeuna mah geus nyekel paguron. Jawara. Keola ya teh. Ayi mama, Semohon. kalinglap. Kalinglap. Nah, hamun jadi kitu. Aduh, Geus jawara. Teu apa jawara? Tuh apa naon jawara teh? Jawara. Naon jawara? Jagoan. Waruga usik lah. Meureun kitu ge. Heeh, jawara pokoknya jagoan lah. Lain ya. Geus sebuah jadi jawara. Alhamdulillah kurang leuwih meureunna lah. 3-4 poean. Obat koyan apa ingat. Lain eta usik pan aya jawara sok aya usik tangan kosong, sok aya usik make pakarang. Eta pakarangna cik kumaha metakeun eta pakarang jiga nu alus. Ieu pakarangna bingung eta. Ieu jawara mah pan sok mau bedog. Heeh. Teu aneh. Teu aneh. Ieu. Moal naon? Tah. Eta jawara kalas mesinuk. Ieu teh bisa dimainkeun ku jawara mah. Jadi pakarang. Jadi pakarang. Tong boron nu kieu buuk. Oh, bener. Kunaon jawara baheula pararanjang buukna. Dipake. Eta bisa dimanfaatkeun. Oh, jadi pakarang. Heeh, ieu ge Bener. bisa dimanfaatkeun. Oh, palingan jawara baheula mah jala abdi. Nya. Cik aya metakeun eta kumaha cik? Hah? Eta metakeunna kumaha? Gampang ieu mah. Ibu-ibu ge bisaeun ieu mah. Heeh, di kumaha cik sok? Lamun Jurusna. jurus, Hah? ieu ka dieu, Hah? tuh, itu ka ditu. Set. Cur. Jurus naon disebut eta? Aya Hah? jurus nyuk sayur. Oh, bener. Jurus oce atuh eta mah nyuk sayur. Nya. Matak dina silat mah anu hese. Eueuh hese. Anu hese, Oh, lamun dihartikeun Dina usik. Dina usik mah. Contohna kumaha cik contohna? Hah? Contohna misalkan Heeh. Eta teh pakarang ka diambihan. geus Jeung teu make sarangka di palaur kita tuh deh. jawara mah tara make carangka. Oh. Da moal teurak ka dieu oge. Oh, moal teurak? Oh, atuh da mana atuh da teu. Weduk. Geus weduk. Heeh, bener. Teu sangka Maman Jenderal ayeuna jadi jawara. Alhamdulillah apaan didikanana ti dinya tah? Ti gudang. Di gudang. Ti gudang Tanjung Sari. Nu aya padepokan paguron pencat ya? Nya. Oh. Pan apa? alhamdulillah di dinya dididik di dinya kuring. Heeh, pan kuring teh ngangmuridkeun di dinya baheula. Nu ngalatihna teh pimurideuh eta teh. Oh gitu. Iwa-iwa teh. Paingan atuh. Jurusna meuni asa cinta ieu mah asa kumaha teh Oh, jurusna teh? turun ti dieu. Anu kitu teh ya. Heeh. Eta da Heeh. jurusna teh geuning aya nu jurus naon ngaranna teh? Aya jurus Cibarusah. Wah, Cibarusah sahabanan. Maena mah sagala kacekel. Heeh. Sabab iwa teh ka kuring wae ngaguru teh. Oh gitu. Si horeng maena mah di Banten teh teh. Wah, di Bandung. Oh gitu. Atuh. Jadi ngalaksanakeun cenah lacuk kolot ya, kolot. Lamun urang hayang gede ilmu, Heeh. kudu ngalaksanakeun 7 guru cenah. Wah, Tah bener. iwa ge meureun kitu. Guru mah karek 4. Karek 4. Ngan pancuran geus 18. Wah. Apan mani di pancuran teh kudu 7 pancuran. Di nu napakeun teh kudu 7 buruan. Heeh. Si eta mah malah wading.
Nah, malah Ai ke guru kaopatan pancuran geus 18. Astagfirullah. Palaban napakeun, da lain diburuan sia eta mah. di naon? Kalah anjeun-anjeungan di Suburan di Mah Batur. Ye. Tah eta tapi aya kaleuwihan. Ayo kalau. Ayeuna mah muridna loba we. Hmm. Eta di naon tuh di naon eta teh aya patilasan kapungkur di itu lembah duhur. Hah? Di lembah duhur, Lembah Duhur? Heeh, Sukarapi ngalaki. Oh gitu. Heeh. Di naon eta teh karena teh di pasantren. Kapake eta ku Kiai Pangersa anu jabrik teh Pak Kiai Fuad. Ngalatih di pasantren. Alhamdulillah. Bisa. Cing-cing. Di Sadang. Di Sadang. Sarua ngalatih. Sadang. Kan eta pergedak mah anggar di. Tapi embung kan kita ngalatih di si Sading mah. Hah? Kita ngalatih Banyak di Sading. moal daekeun atuh. Ai ieu apa pan? Ku Sading mah. Hah? Pan di ngalatih di batur mah sakali datang, put head ngalatih, balik di badan ke ongkos tuh. Nya ngomongkeun goreng ka murid kieu. Tah. Balukar aya wae euy. Kapahui ti murid tah. Apa itu murid? Eta mah kitu, ai Sading pan beda atuh. Ari ku saha Pak Kusnandar mah guru Yadika sekali-kali ngalatih teh di amplopan, di ongkosan, kadang-kadang diantarkeun. Ai ku Sading. Apan poro-poro atuh di bahanan cau ge butitira. Nya naikeun deui atuh. Daekeun deui. Tah, ulah nyapelekeun nya kana. Ulah nyapelekeun. Dan naon kudu dihargaan. Kudu dihargaan. Lain kudu pi duit, Lain kudu pe duit. tapi kudu jadi duit. Kudu duit. Nah, eta kudu jadi duit anjeun naon ge. Ulah pi duit mah kade. Contohnya misalkan kuring bisa usik. Heeh. Ulah tah sausik 50.000 misalkan. Wah. Ulah. Atuh paeum budaya kitu. Nya gitu, lain kan nekan urang kudu. kudu silih hargaan. Nah, gitu. Surti. Surti. Aya di nu dasa marga raharja. Ah, Salah sia surti. Surti. Lamun ku dehem lagi ya bunda tang ngelatih. Dehem robah, oh balik teu boga ongkos. Surti. Gawat tulakan pantos dan jika deui. Eta ganti ngaran si Surti. Oh eta mangke di rumah masa depan. Balik. Lain dia ngomong-ngomong sih ya. Geus bener bisa, Cek. Ye, apa latihan? Pan eta teh baheula lama geuningan. Sok ngibing teh rongeng. Rongeng. Oh, baheula mah. Ayeuna cing sok kumaha mata sok. Baheula jadi rongeng. Heeh. Masuk lawan parurunyus. Heeh. Naon purujus saja? Pulis kan bararangon. Oh, heeh. Jiga saha? Jika udah darinya. Puas. Kuring bager. Latihan. Cisok. Kumaha? Hasil latihan. Ti Iwa latihan. Latihan. Hah? Ti Iwa. Dengan capurut. Oh, dengan capurut, cisok. Hayang nyaho. Lamun aya ya anu baheula mah di balandongan lain di panggung. Oh, di bener, di balandongan. Oh, wing pan sok dihanap sok noong ka luhur. Lamun aya nu mental lagu teh aya purunyus hayang nyium. Heeh. Di badug we kitu. Bisa gitu, Cok? Bisa. Di kitu we. Oh, sakali. Pan cek ya. Pan adi nu bangreng mah kitu tah. Tah, gitu. Kitu. Ayeuna pencang Nah, kumaha. ayeuna lamun misalkan keuring igal kitu, terus aya nu purunyus kumaha lamun misalkan ka dieu? Nya ka dieu mah kitu. Kumaha? Tuluy ka dieu. Lamun ieu kieu, Ka dieu kitu. lamun ieu kieu? Dihajakeun. Haling Hah? gitu. Tah ieu. Ieu penca. Ieu. Bisa. Ya dirina teh ieu. Alus. Halus. Jadi ulah lamun kitu teh celengok teu meunang. Teu meunang di balandongan mah. Lamun dihanapeun balandongan mah. Oh, sok kitu we nya mah kitu. Kahayangna. Ieu mah kahayang. Heeh. Lain. Bukan salah kita ampun. Lain itu anu paling penting mah kieu ya aya nu ngaranna pencate ulin usiknya ulin usik pencate pun aya psikolog wah tek poke kue sejarah pemak yang kaher wah eta nu sejarah emang eta ulin usik teh kawilan ulang Sunda eta Sunda kana olahraga tradisional gitu matak di olahraga tradisional pan salah sahijina heuh pencate ya da baheula mah kieu ye negara urang bisa merdeka teh salah sahijina kudu jarago pencate Oh, bener. jarago pencate sebab di pencate ngandung ajaran-ajaran anu luhung sebenarnya mah. Kasohor Indonesia teh ku pencana. Ku Pancasila bener. Kuring baheula boga pengalaman, pengalaman. Kan aya festival sedunia. Benar. Festival sedunia di Belanda. Di Belanda. Di Belanda tah nya di antarana teh Pancasila. Pancasila. Nah, kuring ge ka ditu. Oh, ngene. Hayang seuripan para atlet harita. Dilarikeun ta subuh. Heeh. Marake sapatu. Heeh. Kuring mah henteu.
Henteu. Henteu teu make Oh, sepatu. depan pejabat teu meunang. Teu meunang. Meunang. Kitu pan. Wah, lari we kitu jauh. Lompat. Lompat 3 kilo atau kurang leuwih. Aduh. Pan ari aspal itu mah sareukeut. Bener. Sareukeut. Bener da beja di aspal itu mah seukeut leuwatan beli. Da eta mah batur rombongan tinu sejen. Heeh. Ka kuring yang kana Heeh. ieu geus ban atas. Bener. Geus ban atas pedah tuh make ieu. Geus kebal. Geus kebal. Padahal dina naon? Naon? Aing teu mawa sepatu. Aing sebenarnya kan Nah, pas balik lagi teh, ieu teh wah, bohehe sih. bener. Pengalaman lah. Ke paninu pencama gitu kuring oge baheula kungsi ngalaman. Oh, ka itu kadi di daerah latihan penca gitu nya. Eta resepnya, eta resepan kuring mah teuing kumaha nya. Abung teuing watak kemudian baheula oh memeh jadi jawara ieu. Jadi kuring mah latihan penca teh kanu usik-usikan kanu gerakan teh hese apa tapi gancang poho. Biasa ngerti. Ayo belagu gitu mah. Lain belagu bakat teuing ku kumaha. Hadapan ai nu pencama ya nu sakti mah kieu tuh. Dan nu sakti mah ya kuring pernah ijen. Ujung Jawa teh pake nulah. Heeh. Oh, silo. Tilu poe tinggal nu musik. Cari cing. Cari cing. Kapan kieu ya? Itu urek usik kieu geus kabaca ku itu. Heeh. Teh jadi yeuh. Itu rek usik geus kabaca ku kuring. Teu usik da tilu poe ting teh daun musik kieu we jeung kabeh. Da galapakna teh lain galapak teh kateungeul. Salatri. Teu barang dahar meureunna. Tilu poe ting. Heeh. Matak ayeuna heuleung atuh ayeuna padahal aya ieu tempe nyinan ngan sakieu eta barang dieu teh popola. Itu di dapur keneh. Oh deui. Ieu caon naon ieu? Waalaikumsalam Bu Haji. Mangga Bu Haji. Aya wartos nah ieu wartos teh bade kasumpingan ku para Jawara. Jawara. Ah, ieu jawara tah. Punten Bu Haji punten. Ieu rasa mun abi jawara. Ieu teh naon wae Kang susuguh. Aya we. Aya. Ibu atuh ieu mah ibunya gaduh milik Kang eta susuguh. Aya. Beneran pisan. Beneran. Keur sagala kurang gitu. Aduh, Bapak, leuteun na sakeukeuna. Ulang. Ibu atuh abi teh nunjukna hutang sakega ari. Ya, Waji dari Jawara mah teu sagawa ibadah lagi teu sagawa ya. Da maena mah geus kuat. Da Jawara komun rek datang mah teh ka Iwa, 4 penting teu dahar ge da ukur modal. Hah? Ukur modal? Oh, ukur modal. Ada pentas saya teh jatuh ya modal atuh. Abdi mah Bu. Mohon nyangakeun Bu Haji. kumaha. Tita tadi ya di suguhan ieu teu dituang. Nah, Teu atakan tadi tara samarangan jawara. oh teu keng Semarang bareng. Ibu tadi nyentuh naon? Iya, Pan, cemilan. Ulang naon? Cik ninga we ninga. Tah upami nu kieu abdi seneng. Mohon atuh panjenengan mangga nyangakeun eta hatur lumayan. Oh, hatur nuhun pisan Bu Haji. Kita leut-leuteun. Mohon. Ai keur bako aya. Aya di dompet teh ditu ka disusulkeun nya di pangkat. Nya Bu Haji aya dompet. Apunten ya Ibu. Abi mah da pun lanceuk kitu sok ngesin. Atau si biasa sok nuhunkeun. Pami aya mah sore sing aja. Mangga Bu Haji, Bu Haji. Haji wae nuhun pisan. Aduh, bagja. Bu Haji. Bager geuning. Ngkosan adira. Lain tah milik mah. Pan aya istilah aya pada bahasa aya milik ti kodim bagja ti naon? Udara. Udah, tuh pan eueuhna naon aya nu ngirim tah eta. Kitu Hiji ciri anak soleh. Tah eta. Air Kang rezeki. Burasun. Lamet. Wah, aya tamu. Tagar wa aduh. Gila Aduh. Menira reuas. Kudu kieu nya jawara mah. Nih. Aduh. Dah. Aduh, aja mah bet nyeri. Jam sabaraha teh lembur? Ah, tadi isuk-isuk. Bener. Ah, kupurilingan heula we. Ulin. Ya. Lain bajana teh geus naon? Geus eta di SMTP cenah eta sok. Nyanakan eta Cek, gelas Cek. Tenan. Oh, halus barudak ngarilu tadi. Alhamdulillah Oh, syukur, ngariring sadayana. ya bos itu sate bos. Nah, nu tadi dongengkeun ieu teh Kang Iwa. Wah, Kang Iwa. Jawara geus moyan. Oh gitu. Ieu mah geus moyan. Nah, Tapi- ai keur ngalatih kuring mah salin ieu. Tapi pan ku ayeuna mah jarang moyan, apa ceudeup wae. Jadi moyanna teh geus aya di panas poe, padahal mah geus ceudeup. Jadi geus tara moyan deui lah. ngawali. Ngawali. Ngawali teh ka Iwan sok ngalatih teh tadi dongengkeun gitu. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Main teh da teh ditunda mah pan aya di naon? Di dapat jalindungan ke rumah ongko. Bos tong bari ngaleueut geura. Tapi da geuna teh sebenarnya. Karena ya
tong di dahar. Urat aret cenah urat aret. Ulah bari ngeureut. Ieu teh Kang Sunandar. Sunandar, dalang. Lain dalang itu nu boga paguron. Oh, Kusnandar. Kusnandar, tah lamun Kusnandar, kuring mah can kenal. Nah, tah itu Kusnandar. Meh wanoh itu sarua. Ieu teh nu ngabogaan naon padepokan. Oh, wargina Pak Kusnadi teh apa gitu? Eta teh kampi alo kadenya. Oh, nyambung. Saya atuh. Saya aja lu mah. Jadi ai Pak Kusnadi jeung Kusnandar teh patut turun hulungan beda bapak bisa indung. Kita gaduh padepokan. Padepokan? Ya. Anu di Desa Gudang. Di Desa Di Desa Gudang. Gudang padepokan. Tanjung Sari? Tanjung Sari. Alhamdulillah. Geus jalan, geus sok salean kaetan karek yang kahalu tapi prestasinya luar biasa. Halus pisan, sok dititeanan gitu kan pedah di ditu teh aya pupuh paguyuban desa. Nya, can pernah ngalawa pisan pan. Can ngalawa pisan. Teuing teh eta pupuh desa eta. Heeh. Teuing kunaon lah? Teuing dah kamari rek diajak. Kudu di suratan. Kudu di suratan. Kudu di suratan eta mah. Jadi kedua aya undangan resmi. Kudu aya undangan Undangan resmi gitu. Rajen aya nu ngajak ke cenah malam Sabtu urang ka ditu eueuh. Eueuh. Teu jadi. Lain kitu. Dupi ieu ibu pelatih. Tah ieu teh Hiji. murid kahiji di dieu. Murid ka hiji. Heeh. Sadaya murid aya sabaraha puluh gitu. Aya 130. Wih. Tata geuning, Akang. Urang ge budak urang asupkeun. Ngalampatkeun asa. Asupkeun ka mana? Si kamera wae. Yes. Jo diasupkeun. Nah, arek budak diasupkeun deui ka jero beteung. Ka mana wae? Ih, si Akang. Naon atuh si bener? Sedang latihkeun ke si bapak. Sudah diajar gitu diasupkeun deui. Asupkeun ka sumur. Asupkeun ka sumur, sebenarnya kayak betul ka asupkeun. Sok ka mana wae. Sina panglatihkeun budak urang mah bisa penca silah. Awewe lalaki. Awewe lalaki pan aya teh si Akang teh opat atuh. Iya getan. Tah pan mane geulis kitu Halus. pinter silatnya. Iya. Latihan penca. Aya jurus hakalan we cau tingali. Meh geus aing bisa. Pan tadinya ka dieu teh jajan haus tas latihan. Ai haus gino beli kopi cau. Cacadot teh. Kuat cacadot pisan kumaha? Balik pisan ieu. Ai naik pantar ece bisa kitu ngilu latihan. Kemana wae? Cing sekolah mah naon Akan atuh? ece teh amehanan bisa. Keun bae, cenah latihan oge. Arek latihan. Oke jeung kuring. Jurus cikopi. Ujang bisa. Ai ujang. Ieu teh menang saha? Ieu teh menang pelatihna bisa kieu teh. Joh, sugan teh menang didinya. Pan pelatihna sa pelatihna gitu. Jadi kieu ya jenderal sabarema ieu teh. Kuring teh ngahaja ieu teh ngonang para jawara teh sangkan naon. Heul teh sabeugetan saamparan. Jadi hayang babarengan ya, hayang runtut raut sangkan naon. Dinu ngokolakeun seni jeung budaya Sunda. Benar. Pencat teh pan warisan ti karuhun urang anu kudu di memulai kulisan malah kudu dikembangkeun Gitu nya. Laras. gitu. Jadi lamun ku urang rek usaha deui, lamun teu ku urang-urang Udah mau mungkin batur wah mah. mungkin batu belah kanya jeung kana rek berbeda. Beda. Kabeneran pisan loba pisan ieu teh anu mika cita ka seni budaya teh kaasup salah sajina ieu Kang Kusnandar. Kusnandar. Mana Mana pisan? Sudara mah abah almarhum. Ieu mah Kusnandar. Kusnandar. Kusnandar teh itu ngabogaan paguron anu disebut Surta Putra Lodaya. Kuring oge boga ngaran paguron mah. Oh, ya pasti boga pasti dia mana. Eta ngaran paguron jenderal teh naon? Sila tutup. Silatut. Paguron sila tutup. Sila tutup. Aneh. Namanya nguping tah. Kuring mah beda tinu sejen. Cik Sila cik. tutup. Naon sila tutup teh? Silaturahmi tugas urang sarerea. Bener, nyambung na sok teh pedar tah ku eta tah. Panino panca we sami itu teh. Pencak silat, eta pan pendidikan cara silaturahmi. Nyambung inti nama silaturahmi Hade. Cek Ustaz Hasbi oge ida silaturahim dajidul umur. Yen silaturahmi teh mata kepanjangkeun umur. Saan Gitu. Ai silah teh nepungkeun lain teh kanyaah. Ayeuna ngariung silaturahim nepun kanyaah pan. Sok salaya ukur aya tempe, aya tahu, aya cau, bae aku cocodot gitu lah. Heeh. Gitu. Lain ngomong-ngomong di penca ieu mah kieu ya, mumpung urang ngariung ye. Pan lamun ceuk urang kulon mah sharing. Lamun ceuk bangsa urang mah beneran ngawangkong, urang naon silih metakeun silih asah, silih asih, silih asuh. Tah di lomba penca ge urang sarua kudu kitu. Nya popo. Jandra cik.
titenan. Ieu teh urang supaya urang silih naon anu alusna urang silih pulungan, nu salahna urang silih geuikeun. Cik ieu jenderal ieu. Jurus naon wae anu geus dipibana ieu ku paguron naon teh sila tutup. Sila tutup. Sila tutup. Sok. Yang ningali. Loba. Loba di antarana Cikalong, Cikalong, Cimane, Cibarusah, Cikopi. Cimane. Hah? Kumaha Cimane? Cimane. Tah Cimane mah ayeuna poe naon? Ayeuna poe Sabtu. Can waktuna. Nah, aya Cibarusah, Cibarusah mah kudu poe Minggu. kudu poe isukan. Heeh. Aya Cinaon itu teh? Cikopi. Cikopi. Tah lamun Cikopi mah unggal waktu. Unggal waktu bisa. Bisa Cikopi. Cik Cikopi kumaha? Iya. Cikopi. Gerakan Cikopi. Heeh. Gerakan Cikopi mah gampang. Aya Cikopi na. Aya kopi geulis, tapi engke lah Kopi geulis. minggu hareup isu bener-bener minggu hareup pepaka aya kopi ka deudeuh insyaallah. Insyaallah. Jadi cik kita gerakan Cikopi. Ah, gerakan Cikopi mah gampang atuh. Cik, Tuh, cik, cik. lamun ieu ka dieu puter. Apa? Teu pake pakarang. Hah? Teu pake pakarang. Oh iya. Oh, pake pakarang. Set. Moal gaduheun jawara ieu. Oke, ieu mah pakarang ieu mah gaduh. Diksa kumaha? Betul. Cingan Tuh. kumaha cing? Set. Tak. Heeh. Tuh. 18 kali berarti muterna. 18 kali geus ngabudah kakara. Oh. Bari jeung kieu teh. Eta Cikopi. Sama jeung kulub sampel. Lamun Cibarusah, Cibarusah. sok. Nyerang ka kuring. Serang. Tonyok. Umpat. Tak ieu ngaku jawara, tapi eueuh kawane jeung kawani. Eueuh kawani. Apaan Cibarusah batu nyerang urang misal umpat. Jadi kieu jenderal ya asa bener namanya ya di pencaksilat aya organisasina. Jadi pencaksilat teh ari anu tetep ngagedekeun kanu olahraga mah eta di IPSI. Hah? IPSI. Oh nya Ikatan Pencaksilat seluruh Indonesia. Aya IPSI, aya PPSI. Nah, aya PPSI Persatuan Pencaksilat seluruh Indonesia. bedana naon deh? Tah, beda garapan. Ari IPSI mah kapungkur leuwih nyenekel kana olahraga. Aya disebut TGR. Apa TGR? Apa TGR mah? Naon? Di buah dua ya. Eta mah TGR genere. Sinen teu payu atuh teh. Ampun teh. Sinen teu payu. Bara ada kuring mah ulin ka paguruanna oge. Jadi aya TGR teh aya tunggal. Tunggal teh nyata sorangan TGR. Aya ganda duaan jelas. Rampak Heeh. aya rampak mah berarti biasanya limaan. Malahan mah aya deui ijen. Ijen mah diadu geuleuh. Oh, anu duaan. Nya. Anu duaan ngadu pakarang terus aya nu kosong gitu. Eta ijen disebutna. Ijen. TGR eta teh. Oh, ijen. Nah eta jadi PPSI jeung IPSI teh das ku ayeuna mah nya sarua. Di PPSI aya lu sok diajar ngibingna nya. Aya. Disebut gojing. Gojing. Di IPSI. Di PPSI oge aya tarung disebut ijen teh. Malahan mah ku kayeunakeun mah pan aya di nu mulok budak sakola. Kasih TGR teh pan mulok budak sakola alhamdulillah. Tapi di Sumedang aya nu beda, Bos. Nah, bedana tah. Sabab di Sumedang teh cek beja mah ngagem ajaran penca anu beda tinu sejen. Tah. Gitu. Malah cek sakal mah aya hiji karuhun urang cenah mah cek beja mah cenah pangsaktina 10 Jawa baheula mah. Gitu kan pingsan karena si salah lah. Ting yang kan anting yang naon lah kan cek beja mah heueuh cenah aya baheula eta teh. Malahan mah boga ciri khas. Di musik. Berarti boga ciri khas ka Sumedang mah. Nya, tah teh keur di Paluru. Pokok di Paluru aya 3 gak lumayung ke saha tah. Ngaranna mah udah dedeg-dedeg gitu. Beuk rada beureum kitu nya. Adi Lesmana ngaranna teh. Eta teh ajeuna teh jadi pamuk. Eta teh keur Maluru. Pamuk. Heeh. Keur Maluru usik ka Sumedangan bahalek diarana ge ulin usik ka Sumedangan. Kudu eta teh. Kudu.
Jadi kita jadi identitas Sumedang. Identitas Sumedang. Urang teh untang-untang nurutan ka anu lain ulah, tapi angkat eta. Nya nu aya eta Nu kudu aya. mudah-mudahan eta ulah musik Sumedang teh pan lebih nyeuna kala kanu naon ai eta main po. Jika main po deui. Ceuk aki kuring mah main po teh buah meureunnya. Buah nya. Main po teh main pondok. Main pondok. Tapi entong main poho. Aya leuwih. Aya leuwih euy. Apa Main anak sagala. main Oh. apa main pondok. Kumaha? Kapan kuring lamun ngusep sok make jejer panjang. Heeh. Tapi kadang-kadang ku jejer pondok kurang lebih gitulah arti nama. Main pondok Gitulah. Nah, anu kuring pondok. kan ai pondok pada kumaha. Pondok bertekok. Jadi pondok bertekok teh arti. Jadi orang di Nah, kotak. ayeuna mah pan urang teh dipenca, urang kudu merenang kudu apa. Kela Den. Heeh. Anu disebut ulin pondok teh gerakan-gerakanna para ronok kumaha? Ulina pondok. Di mana ngalawan musuh deket. Berarti kieu meureunna. Batur encan urang geus. Batur encan urang Batur geus. encan urang geus. Batur geus urang balik. Gitu. Lieur euy. Cik Ngerti contohkeun ya, dia. coba. Contohkeun ulin pondok. Batur acan urang geus. Teu ngartinya ieu. Gitu. berarti Batur aya. batur dahar urang. Sebab nah eta beda-beda di dulu. Hati Jadi keuneun panjang. heeh. Jadi ulin pondok teh artina lamun gelut teh apa jarak deukeut. Deket. Jadi jarak deket mah ya, oh jadi satu pergi teh begitu. Itu kata gitu. Berarti kieu Den meureun. Iya, kali itu lagi. Kieu atuh meureunna. Kumaha di Aya sok? jarak beukeut mah. Gitu. Ukur gituan. Apaan? Gitu gitu. Ayo lagi be apa ya? Musuh lagi jadi kikieuan. Cicik mama. Lu boleh diajarkeun cik ulin pondok teh kumaha tah? Tas salah jualan. Nah, hayang hafal dah. Tah, ieu ulin pondok. Set. Ah. Tah. Tuh. Tuh, tah. Gagal Bisa. itu mah. Cik, Sok. cik, hayangnya ho. Ulin pondok. Ai, Dah. Aduh. Asli ieu mah nyeri asli. Asli ngurenyun. asli. Sama kereta pangleun. Nah, terus kieu deui. Di depan sama aya ciri khas. Jadi setiap anu menciptakeun penca ngabogaan ciri khas masing-masing. Boh di tiap karuhun baheulana, boh di tiap pagurona. Jadi di cara gini musik teh aya ciri khas. Contoh, gagak lumayung mah pasti aya wae gerakan anu nyerebeng-beng kieu toh. Oh, kumaha we gagak. Eta mah lamun cek bahasa budak mah jurus yang mematikan. No. Eta teh gitu. Tapi dina gagak lumayung aya nu teu nu berkebeng nu aya. Nu kumaha jeung sok? Aya gagak lumayung. Eta mah gagak boyong gehel. Nah, ayeuna kieu cik. Macok. Aliran. Di nu pencak ada aliran ieu nya. Lain listrik mah nu aliran. Lain listrik mah aya. Aya Sah Bandar. Heeh, sabah. Aya Cimande. Cimande. Aya Cikalong. Ya. Aya Buruk. nah, geus teh. Naon yang mau baik? Aya hiji deui tinu sah. Naon? Anu teu kasebut. Naon bi? Sahrini. Nah, ayeuna kieu cik. Kage mah petakeun cik ciri khas Sah Bandar kumaha cik? Iya weh. Iya. Nah iya murid nu pertama. Oh. Sah Bandar. Iya. Cik Sah Bandar cik. Cik, sabukan Sah Bandar kumaha cik? Ciri khas Sah Bandar. Dah, tinggali Sah Bandar. Set. Dah. Aduh. Set. Cikalong. Cikalong kumaha Cikalong? Rapa. Set. Tah. Bedana kitu, tinggali. Mane. Aduh. Cimanena kumaha? Hebat euy. Nah. Hebat. Eta mah. Neng dia neng. Sok lawan Neng kelas urang. Terus Kas. lulus. Tas lulus. Cita-cita yang jadi naon? Yang jadi Pak Haji. Orang sukses. Hah? Orang sukses. Tuh. Alus cita-citanya. Alus. Pengen jadi orang hutan. Naon itu sukses deh. Ayo jadi naon? Orang Oh, alhamdulillah. Naon? Mulia pisan kacida mulia na cita-cita. Hayang jadi Pak Haji. Aduh. Hiji deui. Nami teh saha? Wanda. Tuh, nya. Udin. Hah? Cari teh kana wae. Ngaranna Wanda. Wanda. Ieu teh putri kadedeuna ti Pak Kusnanda. Alhamdulillah. Alhamdulillah tadi tes naon?
Kamari teh geus ngibing bahasa minggu kamari teh di SMTV. Oh. Oke ditayakeun di SMTV di program Banda Urang. Oh. Kata ji pisan dia ku gerak-gerakna kuat, sukuna kuat, leungeunna kuat. Tah enak ieu memeh dites di dinya. Hah? Yeuna memeh dites kaluap jurus cik sabukaan anu disebut tepak dua teh pareredan. Pareredan sok. Dah. Pareredan. Pareredan. Teh, hap. Pak empling, ndut emblang. Pakan empling, ndut engke. Nah, gitu banyak. Kenang namanya. Nah gitu kenang lah. Apa kenang silat pak itu? Gerakan anu lebetna, set. Hap, tah. Tuh, tingalikeun. Set, tuh. Aduh. Parigel pisan. Set, buka. Set. Set. Tah. Hebat. Aya nu katewa ku kuring. Cing, coba. Aing eta mah. Mantap. Yang budak ku aing geura. Bener Oh. Bener Kang Jadi jadi jangan asupkeun bener. yo. Ai di depan sama euy. Kabitanya. Di tiga-tiga gerakan. Jadi di depan sama kahiji. Urang kudu antep. Kudu antep. Jadi lamun neunguh teh make tenaga. Tanaga. Contoh kuring tadi. Contoh heeh. Papan kudu kuat. Heeh. Meureun teh kelebihannya. Nah, Sok, lawan betah. jadi juara. kuda-kudaan heula, kuda-kudaan heula. Kuda-kudaan. Cik, cik, kumaha sih? Kukuda Adeg-adegna, adeg-adeg. Ngadeg ieu. Sane. Ongko jawara. Ieu. Set. Sat. Harap, rego. Cik, cicing. Cing. Allah. Bila aku yang jawara letoy. Ya kudu kumaha kitu? Sing kuat. Kuat sakali deui. Sok, set. Kela. Oh, Cing. coba. Cik tutukan. Sok. Wah. Jadi ada kali cai teuing ah. Ayo. Kudu Sok. kuat. Kudu kuat. Sok. Hap. Hei, cicing. Oh. Bener. Sing kuat. Cing salah sukuna kuda-kuda menang lamun Mana? Tah ieu tah. Kudu kuat so. Cik. Wah, gagah. Sekali lagi. Ya. Metah heula, metah sing terus. Set, bukaan sekali. Set, cing. Nyaho ai ditingang ieu mah tuh. Kudu kuat, Bos. Hah? Tes. So. Teh. Ai muka kuda-kuda teh. Heeh. Hareup saeutik. Hmm. Teh. Ieu lakukeun. Teh, pasang teh. Bener, cicing. Heeh. Kuat. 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 Langsung kan gas. Ini gitu kan. Tah. Bener. Jadi gitu. Ayeuna kieu, aya jurus teh naon wae nu bisa dipetakeun cik Kang Iwa ya. Mere contoh. Tina jurus paling jurus Cikalongan. Cikalongan, coba. Bukaan. Cikalongan. Ieu mah arapa? Tah ieu Cikalongan ieu. Titenan nyi. Sok tuh resep ningalina. Dah. Hep, lah. Sok. Set, ha. Hep. Set. Waduh, oi. Oh. Eta teh disebutna Cikalongan. Jadi aya ngadengkul. Ini tewak itu dek. Tuh, bising-bising. Ngan teh di Bandung. Oh. Udah geus ngagobrek manten. Ku ieu teh. Ku ieu. Oh. Naon ieu teh? Ku tuur. Tuur. Set. Heeh. Nah, eta terakhir tah Cikalong ieu beurnya tah. Teh. Ya. Itu mah jurus ngagabruk. Wah. Cik, ayeuna jenderal. Sok, jurus jika bieu boga jurus naon? Gampang. Jurus naon heula? Kumangke we. Ngaran jurusna udah poho deui urang ge. Sok, kep. Tuh, ieu ka dieu. Heeh. Ieu ka dieu. Tuh, ieu ka dieu. Tuh. Ayo mah. Letoy. Udahna. Tinggal marek boga. Apaan teh eta? Jurusna? Jurus naon eta? Jurus silakan. Ya. Aya jurus. Halus. Nah, jadi lamun jurus kudu puguh. Tadi teh geus puguh antep. Kaduana urang kudu angah unguh. Angah unguh. Angah unguh teh pasemon, kudu teh mongkeun. Oh. Lamun keur gelut pasang kudu keurang. Iya. Kasieun. Tapi keur cicing urang kudu senyum. Tah kitu. Siap. Contoh sok kumaha? Kurang. Angah unguh udah sih bener. Pasemon. Oh, motor kamu gecek dalam diri naik. Iya, si pugu harus si bener galak. Aya waktuna galak. Set. Aduh. Aya waktuna seuri. Maksa.
Nah, jadi antep Mantep. pasemon. Oh. Air dulu penting. Oh. Entep seureut. Aduh, aing. Doh, mantep solo. Lain kun ini itu dipakai. Entep seureut teh. Contoh lamun urang keur gelut patetunggalan. Gitu. Lamun urang misalna urang geus najong, tak itu musuh geus kajauhan. Terus disiku. Hah? Tak eta teh entep seureut. Sabab ketika jelema ditajong geus ka jurah roh atau kajauhan, disiku moal beunang. Berarti teu ada kanu entep seureut, entep seureut. Sorry dibaledog ku ieu. Nah, dirangkeikeun. Jadi contoh kieu ye just teh. Teu. Mimiti set. Galak. Pasemon. Cicing. Senyum. Tewak ka kieu. Set. Betot saeutik. Ieu rek ningali. Tewak ka dieu. Iya. Betot saeutik. Oh. Maju. Maju. Langsung ke suku harus sekali. Set. Deketkeun. Set. Hah? Dah. Eta jurus. Geuleuh aing kudu pake kiranana. Jurus naon eta? Hah? Jurus naon? Wah, baheula apa istilah teh? Ciromen baheula apa eta? Hah? Ciromen baheula. Naon? Geus eueuh. Alhamdulillah. Geus teu meunang alhamdulillah. Teu meunang. Ku jadi masjid. Tah. Cik sok Ngemeng-ngemeng. lain ngemeng-ngemeng. Naon? Ngomong-ngomong. Geus ganti. Aduh. Saya teh Kusnandar. Kusnandar. Janten Nah. pimpinanna panginten? Nya. Panginten janten pimpinanna. Eta tina jumlah sakitu teh rutinitas Latihan. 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 Malam naon bae? Enten kanggo latihan paling di malam Rebo, malam Kamis, malam Sabtu, malam Minggu. Minggu teh 4 kali. Wah, 4 kali. Di satu tempat, di satu tempat. Di satu tempat. Oh, di satu tempat. 4 kali, tapi enak karasan cabang saya nya kanggo pelatih dibagi-bagi gitu. Nah, Sadinten di dieu, sadinten di dieu, di dieu. Dupi alat-alatna terus aya naon wae tah? Kalaresan alatnya nembe gaduh tempat hungkul. Oh, gaduh tempat. Tiacan gaduh. Kendang. Kendang tiacan. Tapi ada segala rupa ge urang ngeureuy ya pangitu. Oh. Mulai bener. orang semangat nah heula. Bener. Da aya nan perangkat urang nate semangat mah percuma keneh. Bener. Mudah-mudahan Den janten ieu ka kupingan ku pupuh. Iya, sumberan we atuh aya kanyaan Iya. can buka kendang. Malahan pan ai kuring pan Minang ulin. Heeh. Tempat lagi teu keur kurang lega, tama-tama can iuk. Lamun hujan teh pan cari cing emper. Pang nepikeun ka luhur. Sumare kada ku ayeuna lanjo. Nya. Eta meunang. Geus sabaraha taun Kang eta teh? Paguron teh. Paguron namina nya alhamdulillah serta putra lodaya ieu pas 3 tahun ketika 3 tahun. tahun 2018. Oh, tuh kakak 3 tahun tapi geus kaboga prestasi bener geus loba berarti hiji kamajuan ye keur putra non Suta Putra Lodaya mah alhamdulillah ieu geus anjeunna geus diangkir bisa ka SMTV. Nunutan wae tuh. Aduh apa geus latihan jadi capek. Ada penting tes manggung nyinean mana tuh. Ngaronge. Alhamdulillah, mudah-mudahan bulan Sultan Lunet sing aya kamajengan atau sing balik sing ngabogaan prestasi lah. Dinu siap lah ngamule budaya Sunda sebenarnya kusaha deui. Ngan sing kudu waspaos lah, kudu sing paham teh ya aya ka seni budaya mah berat. Iklan ruhak geuningan. Ini tiba iklan ruhak. Dicecekel Panas. diawurkeun pareng. Pareng. Nah, gitu. Geus puguh halangan harungan malah tapi kan di Indonesia budaya mah urang mah anggap we urang juga Bima anu keur ngababan alas amar. Oh, perjuangan. Jadi nu ngaran ngababan alas amar lain ukur tangka jukut jeng bengek. Sartogal ge pasti aya. Aya orang aya naon. Tong sieun ku oleh tong ku sato bila perlu mah mau urang sahareupan. Sakan budaya di Sumedang nanjeun. Eta intina mah. Tah, baliknya ka silat cik. Ari pupuhna bisa dites teh. Kantenan. Cik, ieu mah memeh ieu nya pupuhna heula cik kira-kira boga naon petingan. Boga jurus petingan nu kumaha bisa ditemongkeun ka batur teh petinganana. Ketinggalan pan ulah haro eta mah rahasia. Oh, nya kade. Dinamain boga rahasia. Rahasia. Tapi aya abdi mah salaku hekolot
naon di mana dibikeun we bisi anak diturutan aya Nu kumaha teh? nya jurusna mah jurus petingan jadi kieu ya jurus petingan mah ya Petingan teh. betul set siap tak di mana narajang yang ngangsol suku kabelah kenca set ieu ka luhur cet tewak betot set ulang ngangsol ke belah dinya ieu siku asup dibalikeun ka dinya ngalaih ka luhur Ya. Eta petingan. Eta mah sanes petingan. Naon? Ti peuting. Eta mah. Benar, itu penting. Geus akang. Ai kuring mah benar. Cek Pak Kus Langgar, Bener. ulah dikaluarkeun. Petingan mah. Ai kuring mah Hah? dikaluarkeun. Hayang Heeh. Ngan moal ka ciri. Nya. Contoh ieu geus ngaluarkeun ieu sebenarnya. Bener. Pentingan. Bener. Sok misalkan lengah saeutik set. Itu Penting eta kade. penting. Bener. Jurus penting ya. Berarti jurus penting. Jurus penting. Kalau babaje. Nah, akhirnya mah kieu beunang anu pamungkas ye. Meme urang balakeun serakan ieu teh si Ece jadi ngaliwat ya teh, teh. ngaliwat. Ngan meme eta pan urang teh kudu aya naon anu dipamrih, lain dipamrih, naon anu dihasilkeun tina wangkongan urang ayeuna nya dinu waos. Nu paling penting mah beunang eta nu ngaranna seni pencaksilat teh seni tradisi buhun. Bisa disebut olahraga, bisa oge bela diri. Tapi eta pas kadung pasapa anu sakitu luhung. Komo lamun diguar kurang bob dina jurus. Malah kadieunkeun mah pan aya jurus-jurus anu diwangun ku Asmaul Husna. Aya jurus-jurus anu salilana ku dikir. Contoh baheula aya di Tanjung Kerta pencadikir. Pencadikir teh nyata tiap usik make kecap Allah. Gitu. Jadi Allah tah. Eta berarti pan urang geus jadi nerapkeun sok sarian kaluar tinu lisan, geus nerapkeun hiji zikrullah dinu hate. Eta keur pilih ka kanap. Komo lamun ditinggali dinu waditra. Aya trompet liangna sabaraha hiji naon pasapahna ditiupna kitu. Make naon kitu teh pasapah. Aya kenangna dua ada. Aya kenangan hidung, aya kenang anak. So, aya dan Kulanter. Kulanter aya dan disebut teh lain goong kempul. Aya kempul bedek kempul disebut teh. Kempul. So, keur pencak keur silat sok kumakeun usik. Buk siat bak. Lamun kempul geus disana keung cicing teh usik. Gung cicing. Sabab lamun dicicing kan kudu mah agung jelema geus moal bisa kukumaha. Bisa usik-usik aja. Tapi lamun dipecut kudu jadi eta pak usik deui. Ya, eta pasapana aya lalawat hartina naon wah lamun didongengkeun panjang. Nu paling penting mah kumaha bicarana mun urang bisa ngamumule seni budaya nu aya di Sumedang. Sagan Sumedang boga dangiang. Aya terakhir. Cik Jenderal, nu terakhir petakeun jurus pentingan Jenderal. Pentingan wing. Cing sok nyai lah. Hayang ningali aja ya. Da kuluna mah make pak empring Mesti beresan. Mesti beresan. Sok. Cik hayang tinggal gorok. Oh. Hap. Tuh. Kalieu tuh. Set. Hap. Aduh. Dah. Kumaha tuluy? Terus. Hap. Kadieu deui. Ya, hap. Betul. Kadieu. Set. Kadieu. Terus Disapu harap. Au. Set. Terus. dah. Tumpak. Terus. Bak, iya, bukan deui. Ningali ti pohon tadi teh. Terus. Ningali tadi. Heeh. Tadi ya sana mah. Sok, set. Tah kikituan tah. Heeh. Tuh. Cik. Padungdungna kumaha? Padunggungna. Hap. Peumpak. Hap. Dah. Terus. Kadieu. Kalau ieu teh keur siap-siap ke masagi nya. Oh, Oh, sok dar. Aduh. Terus. Alah. Terus. Ah, kadieu teh yang tadi teh. Set. Ini teh kadieu tah. Set. Gubrak. Put. Terus. Alah. Malas. Jadi jawara teh